Itu ada walungan, Masya Allah, tabarakallah. Neng sekolah keneh? Sekolah. Oh, SMP. Muhun. Alhamdulillah. Di dieu tapi aya. Aya. Mana betah. Nah, sahabat, ini dia untuk lokasi perkampungan Kampung Cikawung dan Masya Allah, untuk pemandangan di sini sangat luar biasa ya. Sejauh mata memandang di sini adalah pesawahan ke sebelah situnya ya. Dan untuk di sebelah bawah itu ada walungan, Masya Allah, tabarakallah. Dan untuk padinya di sini lagi hijau-hijaunya, sahabat, Masya Allah ya. Pokoknya mah asli ngeunaheun pisan. Dan untuk lokasi perkampungannya ada di sebelah sini nih, sahabat. Tuh. Dan juga ada di atas situ juga, sahabat ya. Tuh ada anak-anak yang mau pada kemana, pada mau main ya. Dan untuk ke sebelah atas situ, sahabat ya, itu kelihatannya ya perkebunan dan gunung mungkin ya, karena kelihatannya lamping gitu, sahabat. Waduh, Masya Allah, tabarakallah ya. Oke, pokoknya ikutin terus perjalanan saya di hari ini. Seperti apakah suasananya? Dan ini dia ada anak adik-adik. Aduh, Masya Allah. Bade kamarana, Neng? Oh, ke pesantren. Di mana? Oh, Burjul aya pesantren di dieu. Oh, Masya Allah. Mangga, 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 mangga. Neng, Neng, Neng. Pami ka sakola teh di ka mana, Neng? Hah? Cek punten lah, amang udah naros nyaris ari ka sakola ti dieu ka mana? Tidak. Kamana ya? Ada tempat jauh, Bang. Oh, tempat jauh. Itu. Neng sekolah keneh? Sekolah. Oh, SMP. Muhun. Alhamdulillah. Di dieu tapi aya. Aya. Mana betahun kampungna di dieu, Neng? Muhun. Muhun. Mangga atuh. Sing palalinter. Amin. Engal kenging ilmu. Amin. Ke gampil jodoh banyak. Amin. Muhun mangga, Neng. Mangga, mangga, mangga. Masya Allah. Tuh ya. Mau ke pesantren katanya, sahabat ya. Masya Allah, tabarakallah. Dan untuk cuaca hari ini cukup cerah banget, sahabat. Masya Allah. Dan untuk padi-padinya di sini sangat bagus-bagus ya. Karena memang di sini untuk air sangat subur. Sangat subur untuk air. Nah, ini aja solokannya tuh. Oh. Waduh, dan airnya juga cukup jernih, sahabat ya. Masya Allah. Airnya juga cukup jernih. Jadi mungkin kalau musim kemarau juga di sini mah nggak kekurangan air gitu, sahabat ya. Aduh, asli pokoknya. Kalau berkunjung ke sini asli, sahabat, saya juga yang tadinya itu mau balik lagi pulang, tapi melihat situasi keadaan perkampungannya yang sangat menggoda banget gitu. Dan pokoknya tertarik banget lah ini. Kalau nih, ini rumah warganya menghadap ke pesawahan ini, sahabat. Tuh. Waduh, Masya Allah. Tapi yang di sebelah situnya mah itu sebentar lagi udah mau dipanen kayaknya, sahabat ya, terlihat dari sini. Oke. Kita gaskan itu ke sebelah sininya. Teh, punten teh. Oh, atuh mana teh keluar tetehna? Oh, nuju ngagoler cenah, sahabat. Tuh aya si tetehna di bumi eung. Teteh, ari di dieu tara kakurangan cai, Teh? Tara. Ieu kot ngagolontor kieu nya. Masih ngusum halodo lami ge, Teh. Tuh, sahabat ya. Aduh, insya Allah tinggal di caina, ampun, solokan gimana ikut harerang di dieu teh nya. Nah, emak, aduh, Mas, sehat, Mak? Nyeling silaturahmi ka dieu mah nya. Mah ada, Mang. Abi ti Sangulat, Mak. Mun terang Sangulat, Mak. Henteu, oh nya nya. Mak, ari ieu bumi emak mani raoseun kieu, Mak. Muhun Gusti nu Agung mayunan sawahnya. Sawah batur. Nu emak di paling mana tuh? Bercanten Gusti nu Agung aya bararetakeun, Mak. Mak, ari ti dieu ngangkut pasirna kumaha, Mak? Oh, di ojek deui? Atuh dua kali lipat panten kitu mah nya. Itu dulu ka Astana ka ditu nya. Muhun. Lungsur kena mobil ageung. Oh, ti dieu diangkutan deui ka dieu? Ya ka Kolbak ka dinya, ti dieu kana dinya ku motor ka dieu. Alah, sabaraha kali nyahanak mah? Tilu kali, tilu kali? Tilu kali. Wasal. Atuh tilu kali lipat ieu mah nya ngabangun teh. Aduh, ya Allah. Ieu mah tara sok sarai wae pakinten mah di dieu nya parena nya. Alhamdulillahnya. Masih ngalodolam ge. Muhun, muhun, muhun. Kapalih dituna teh seueur keneh bumi, Mak? Sami keneh Cikawung? Oh, itu mah Kampung Cihujan. Cikawung mah mung dugi ka dieu. Oh, mung dugi ka dieu cenah sahabatnya. Muhun. Mangga atuh mah nya. Punten ieu ngawagal waktu mah. Abi bade kukurilingan heula mah nya mani barataheun geuning di dieu mah nya. Lan abi teh ngadamel konten mah. Muhun. Muhun. Usum geuning ayeuna mah damel konten. Muhun. Mangga atuh mah. Assalamualaikum. Nah, ini dia sahabat musalloh, mama dibetahkeun ieu bumi yeuh. Tuh menghadap ke sawah rumah emak ya Allah, ya Karim sahabat. Ma di dieu mah moal seueur emutan panginten nya. Moal seueur teuing mikiran bangsa keuangan panginten di dieu mah mah. Oh, ya Allah tuh sahabatnya. Bumina sararae di dieu mah tuh. Jadi untuk membangun rumah juga di sini katanya 3 kali lipat sahabat. Waduh, mantap pokoknya. Jadi mahalan ojek daripada harga pasir mah nya. Tuh. Aduh, Masya Allah. Depan mah ada solokan juga sahabat. Nah, ini dia solokan, terus kolam ikan juga. Waduh, mantap pokoknya mah di sini. Mangga, Mak. Aduh. Luar biasa, Masya Allah, Tabarakallah. Oh, dan katanya sahabat ya, untuk ke sebelah situnya mah adalah kampung Cihujan. Dan saya tidak berkunjung ke situ ya, karena saya memang sangat tertarik dengan lokasi di sebelah sini, sahabat. Masya Allah, tuh untuk rumah-rumah warganya di sini. Oh, oke. Di sebelah atas juga ada rumah, ya. Ini kita lihat dulu untuk ke sebelah sininya. Aduh, Masya Allah. Ini saya mah air, Masya Allah. Dan katanya di sini kalau musim kemarau panjang juga tidak pernah surut ya untuk air. Makanya untuk padinya juga selalu bagus di sini katanya. Mantap ini. Aduh. Ya Allah, ya Karim. Dan untuk perkampungan yang banyaknya dari sebelah situ sahabat ya. Tapi saya lebih memang sangat lebih tertarik yang sebelah sini. Dan untuk walungan di bawah itu sahabat tuh. Waduh, asli ngeunaheun pisan kan. Mantap pokoknya. Jadi untuk lokasi rumah-rumah warganya ini memang sangat di lereng gunung banget dan ya untuk sebelah atasnya mah karena ini pegunungan untuk sebelah atasnya. Aduh, tuh sampai ke selokan begini aja ada air ini sahabat tuh ya. Waduh, Masya Allah. Nah. Dan untuk jalan juga alhamdulillah ya sudah cukup bagus. Parunten a. Ya, ya Allah, ya tadi. Ya, Ibu. Masya Allah. Nah, rumah ini cakep benar sahabat ya. Aduh, ada balai-balainya juga. Tuh. Aduh. Nah, ini dia airnya sahabat. Waduh, Masya Allah, Tabarakallah. Singgala lontor kieu nya. Nah, dan untuk padi yang ini, yang sebelah sini udah pada apa, bekah ini namanya tuh ya. Tuh. Ini dia untuk ke sebelah atasnya itu sahabat ya. Memang pegunungan ini. Ya Allah, ya Robi, asli betaheun. Betaheun pisan sahabat di sini memang. Pemandangannya pokoknya mah waduh mantap. Tuh. Dan untuk ke sebelah situnya tuh, sebelah atasnya itu pegunungan sahabat ya. Oke sahabat ya, kita jalan lagi untuk ke sebelah sininya. Aduh. Tuh sawahnya memang kecil-kecil di lamping sahabatnya. Aduh. Dan yang di sebelah situ ada banyak warga yang lagi pada di sawah sahabat ya. Asli ngeunaheun ka palih dituna tuh sahabat. Pokokna mah aduh, Masya Allah, tabarakallah. Asli ngeunaheun pisan.